أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Hadirin jamaah ahli pangaosan anu ku jisim kuring dipihormat, wabil khusus keluarga besar Kang Asep Hidayat almarhum, keluarga besar pangersa Bapak Kiai Haji Solihin, Bapak Haji Ihsan, anu kusisim kuring dipihormat. Alhamdulillah wa syukurillah dina sababaraha dinten deui ngalaksanakeun saum dina Ramadan, urang sadayana tiasa ngalaksanakeun pangaosan. Mudah-mudahan pangaosan anu paling caket karena Ramadan ku Allah dijadikeun jalan kana datangna ilmu nafe pikeun urang sadayana supados ngalaksanakeun kewajiban dina sasih Ramadan anu sasae-saena, sehingga puncakna amal dina tahun per tahun teh yakni dina bulan Ramadan tinekanan pamaksadan urang sadayana, khususna nyangkaruk dina hate urang anu dituju ku urang nu paling penting dipaparin makom wasilin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibadah urang nu tos dilaksanakeun ti Sawal dugi ka sasi Sa'ban nu ayeuna, moga-moga ku Allah taala dijadikeun modal pikeun urang sadayana dina rangka menuju makjurna amal dina sasih Ramadan. Sabab sasih Ramadan teh puncakna makom amal. Lamun dina Ramadan teu meunang makom, perhitungan adat komo dina lian Ramadan. Mun dina Ramadan urang teu dipaparin husu-husu acan komo nepi ka wusul, urang geus bisa ngitung introspeksi diri komo amal urang dina salian Ramadan. Kuhal sakali deui kuhal sakitu mangga urang kawitan ieu pangaosan, mudah-mudahan Allah taala mukakeun manah urang sadayana kana ilmu nafe. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila muallif hadzal kitab al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Mangga dibuka kitabna. Halaman sabaraha? 23. Kalimat luhur. Wa talabuka li ghairihi eta. Bismillahirrahmanirrahim. Wa talabuka jeung ari nyuprih anjeun li ghairihi kalian Allah ka makhluk kardin minal a'radid dunyawiyati tina pirang-pirang banda dunia wa zakhori fiha jeung papaesna itu dunia wa manasibiha jeung pangkatna atau pirang-pirang pangkatna itu dunia wa minal mukasyafati jeung tina pirang-pirang mukasyafah wal karomati jeung pirang-pirang karamat wal ahwali jeung pirang-pirang tingkah ahwal teh kalakuan hate wal makomati jeung pirang-pirang makom eta likillati hayaika karana saeutik kaera anjeun minhu ti Allah idlau hasola karana lamun hasil laka ka anjeun naon hayaun kaera minhu ti Allah lamal tafalta tangtu moal rurat reret anjeun ila ghairihi kalian Allah wa tolabta jeung tangtu moal nyuprih anjeun saean kana hiji perkara siwahu kasalian ti Allah wa tolabuka jeung ari nyuprih anjeun min ghairihi tilian Allah bi anta wajahta kuyen madep anjeun ila ba'din nasi kasawarehna manusia litat luba karana nyuprih anjeun min huti tu ba'dun nas saean kana hiji perkara min a'radid dunya tina pirang-pirang banda dunia gofilan tingkahna anu poho fi halit tolabi dina tingkahna nyuprih an maulaka ti pangeran anjeun eta liwujudi bu'dika karana ayana jauh anjeun anhu ti Allah idlau kunta karana lamun kabuktian anjeun eta qoriban anu deukeut minhu ti Allah lakana tangtu kabuktian
naon goeruhu salian Allah eta baidan anu jauh an kati anjeun. Walau kunta jeung lamun kabuktian anjeun eta musyahidan anu nyaksi likurbihi kana deketna Allah min kati anjeun lak tapaita tangtu ngalap cukup anjeun bihi ka Allah an sairi khalqihi jauh ti sakakarina makhlukna Allah. Teu panjang teuing sakitu nya. Bisi hilap deui. Wa talabuka li ghairihi likillati hayaika minhu, neraskeun hikmah anu ka-20 hijina. Hikmah Ibnu Athaillah anu ka-20 hiji teh ngabahas tolab deh. Tolab teh nyuprih artina. Ari nyuprih teh naon? Neangan bernyuprih teh nya. Lempengkeun ti ditu heula nu kamari. Supados kahartos da ieu mah tos tengah-tengah kan. Tolabuka minhu itihamun lahu. Tah kaiji ke kamari. Nyuprih anjeun ti Allah eta sangka goreng ka Allah. Jadi lamun anjeun menta ka Allah teh eta goreng sangka ka Allah. Kapan cenah kudu menta ceuk Allah ud'uni astajib lakum. Terus nah jadi dia jika bertentangan jeung ayat ud'uni astajib lakum. Sanes padahal mah Pak. Itu mah bahasana ge ud'uni pan bahasana gimana? Ngadua ari mah tolab. Kumaha perbedaanana? Ari tolab mah cenderung kana nuju kanu dipenta, ari ngadua mah henteu cenderung kanu dipenta ngan cenderungna ka anu dipentaan. Beda pan? Lamun cek mun saur sakilas mah teh juga bertentangan pan. Nu seueur anu lamun kurang-kurangna lemes pemahaman dina Al-Qur'an jeung Al-Hadis teh seueur nu jiga hadis bertentangan jeung Al-Qur'an. Ieu kaul ulama ieu. Dawuhan waliullah jika bertentangan sareng Al-Qur'an. Minta anjeun ka Allah, nyuprih anjeun ka Allah. Lamun anjeun barang teangan ka Allah berarti minta ka Allah tah eta teh goreng sangka ka Allah. Naon goreng sangka na? Nyangka moal mere. Nya urang sok benta kanu sok mere tara. Lamun terang eta jalma datang nyanak tuangeun teh keur urang, perlu mentan teh urang. Lamun urang yakin yen rezeki teh geus ditaksis ku Allah pikeun urang, moal bisa kahalangan jeung moal bisa aya anu ngahalangan. Teu bisa dihalangan jeung moal kahalangan. Panahsis Allah terhadap rezeki. Naon hubunganana jeung menta? Teu perlu menta? Teu perlu. Lamun urang yakin kana yen Allah geus tahsis kana rezeki urang, da dipenta ge Allah teu mere moal datang ieu. Teu dipenta Allah mere datang. Non perkara nu ditahsis ku Allah pikeun urang bakal datang ka urang rek hayang rek mung gitu. Contohna urang osok menta gering. Tara osok gering tara. Ngeta geuning datang. Teu dipikahayang teu menta datang, da Allah nahsis pikeun urang. Tuh pan eta nu nyata mata, nu nyata. Geuning aya dawuhan Allah ud'uni astajib lakum.
hartina doa teh nitah kasaluhureun doa teh Caur santri mah amrun ma'asti la wa aksuhu du'a wa pitasawi faltimasun waqa'a. Eta cek ilmu mantek eta. Mau ngebahas ilmu mantek di dieu mah moal. Ieu mangan sekilas we heula. Lamun urang kasahaneun nitah eta amar ngaranna. Lamun nitah kasaluhureun doa eta ngaranna. Gitu. Lamun nitah kasasama iltimas eta ngaranna nu mawi Allah ka urang miwarang salat nitah salat teh disebutna amar eta aqimus shalah ta eta teh ayat amar disebutna perintahan lamun kasasama mah sanes amar ari ti urang ka Allah mah di mana nitah eta lain amar kade naon doa dati sahanapeun kasaluhu tinu hanap kanu luhur urang hanap Allah luhur urang hina Allah mul panitah tinu hina kanu mulya doa eta ngaranna naon atuh maksudna Allah uduni astajib lakum kita ngadoa ka kami cek anjeun kudu ngadoa ka kami lain nyuprihna nu penting manaonana cing pengakuan tina nyuprih nu matak di mana menta teh urang teh teu ngaku bisa Gusti abdi rizkian lain abdi rek ngadodorong Gusti supaya ngarizkian ka abdi da abdi geges yakin Gusti teh nahsis kana rizki abdi moal bisa kahalangan jeung moal aya anu ngahalangan panahsis Gusti geuning atuh menta rezeki ka Allah ibadah we Gusti abdi maku menta hartina nembongkeun sifat kaabdian lain kana rezekina jeung lain urusan mentana bade masihan bade henteu nu penting abdi nemongkeun sifat kaabdian ku ngadua hartina supaya loba ibadah ku ngadua ud'uni astajib lakum teh lain titah pun teh penta ka tapi nu penting nama naon ngaku sifat kaabdian ieu mah lain cuk Allah ge kudu sing daek menta Allah nitah menta sote supaya anjeun ngaku teu boga di mana ngaku teu boga eta ngaku sifat anjeun menta dibisakeun ka Allah sote bari supaya anjeun ngaku teu boga bisa ya mah ari ngaku bisa tapi menta ka Allah keder terang karena intisarina eta perintah Allah Ta'ala naon cing ngaku sifat kaabdian ud'uni lain titah ngalajur nafsu urang mah lain pamenta teh dipake talenan eta ayat eta pake talenan pikeun ngomponan ka hayangna da ceuk Allah ge menta ka uing aing hayang anu menta ka Allah sakurun ka hayang menta sakapeung mah menta cilaka ka batur nu ulah dipenta cek kalau dipenta mana balas teu apal ud'uni makna ud'uni teh jadi ud'uni astajib lakum teh lain masalah mentana tapi ngaku sifat kaabdianana mana buktina aya hadis qudsi nu nerangkeun nah aya hadis qudsi nu nerangkeun sajalma anu katungkul ku dzikir nepi ka poho menta ka kami mangka eta jalma bakal dibere perkara anu pangalusna nu dibikeun ka anu ngada eta matak tungtunganna jadi ikhtilaf mending ngadoa mending teu ieu teh tah didinya jika nama bertentangan jeung udun astajib lakumnya so ya jalma ningali dengan sekilas eta nu ngamanaan ayat Quran dhahirul kalam teh kitu ditah pun penta oi cek Allah nu matak menta cilaka batur ge menta ka Allah goblok kita jelema ka Allah tuh ka jurig menta keur cilaka batur ulah ka Allah Allah mau ridho nyilakakeun batur wala tulku bi aidikum ila tahlukah boro-boro nyilakakeun batur nyilakakeun diri sorangan ge diharamkeun ku Allah yang menta anu di halarang ku Allah kana menta eta teu paham karena bahasa naon bahasa anu sasauran
di mana jalma anu teu paham kana bahasa nu sasauran eta dilalah jalma teh jauh ti anu sasauran teu wawuh artina teh atawa jauh seperti TK jeung profesor ngamanaan profesor anu sakola TK nyalahan eta teh sabab jauh. Tapi lamun heg meureunnan bangsa S2 bangsa S1 mah rada deukeut benernya moal pati nyalahan teuing. Jalma anu deukeut jeung kiai apaleun kana bahasa kiai, jalma anu deukeut kana musyahadah apaleun kana bahasa ahli musyahadah. Jalma mahjub ngamanaan hikam kumaha tuh moal deket-deket karena benerna naon sabna jauh makomna tuh dah. Di Cibantar aya nu mere sapi 5 tuluy ditaroskeun ka mama pun aki teh baheula mama ieu teh cenah ladang sapi teh diangen naon pake meuli slot piraku meuli slot robah teuing slot masjid dak dikumahakeun ieu slot lain dia taroskeun ari nu teu deukeut mah ka mah moal apal tapi santri mana manut pang deketna seperti ayah Ahmad Qasim anu sepuh Mbah Sujatmi nu jadi khodam mama terangan tuluy ditaroskeun naon bahasa mama titah meuli slotnya omean masjid ngantong di ruhag ngomeanna sakitu jauh dapatnya moal ngarti Syekh Nawawi di suratan ku rerencanganana Syekh Nawawi mah deket laut pan. Nah, rencangan masantren nama di gunung. Tuluy ngirim sulat. Assalamualaikum. Qot. Dijawab ku Syekh Nawawi, "Waalaikumsalam aslan." Ngerti teu urang sisok? Moal ngarti. Naon sada deket-deket acan jeung Syekh Nawawi lagi. Atuh deket-deket diukna atuh remen nguping bahasana ngarti merenya sok jalma nu tara ngaos ilmu tahqiq sina ngaji ka Cibaduyut kieu ceuleugeugan nyerangkeun muhadharah mukasyafah muayana makom parku makom jam'u ka kara aing ngadenge kitu cenah tapi nu geus rada biasa mah pan rada wawuh oh kadinya maksudna gitu moal deket-deket naon eta bahasana cing kartieun ku itu mah assalamualaikum qot ngartieun urang ngartieun teu teu jauh makom urang jeung Syekh Nawawi teh pan jauh ari Syekh Nawawi mah geus alif kitab ari urang mah maca kitab ge ripuh tuh sakitu jauhna moal bisa ngartikeun nu teu deukeut mah mata batur mah deukeut ka kiai teh supaya ulah nyalahan ngamaknaan bahasa kiai engke gitu supaya ulah nyalahan. Nah iya oke ya jalma jauh hatena ti Allah tukang goplah ngamanaan Quran sasab terus nyalahan ngamanaan Quran lagi paling moal deket-deket karena benerna nu ngamanaan Al-Quran mah kudu jalma nu hatena deket ka Allah mun bisa mah jalma anu wukuf di hadrat Allah rohadina terus tukang goplah ngamanaan Quran sakahayangna pan dalil Apollo ge latan pudu illa bisulton tadi pakai dalil Apollo baheula geuning zaman Apollo fan pudu latan pudu illa bisulton ari sultan teh roket eta cenah jig sagran robos bumi ka ditu moal bisa kecuali kudu make roket eta ayat Quran dipake kadinya tingali atuh ti dituna fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban bahasana teh ieu teh keur nyeceleh jalma anu ngabohongkeun kana nikmat ti Allah tukang dibere tapi rasa teu dibe bawa ka urang eta teh dibere sehat dibere nikmat asan teh kurang asa teu dibere naon ku Allah mah takdur lohor cicing we urang dibere motor ku Ki Umar cek Ki Umar pangnungguankeun mobil uing daek moal kira-kira naik beraku era tuh tas diberi motor tadi ditandungan mobil non susahna
Lamun jalma tas dibere motor pangdungan kan mobil kuring setengah jam teu daek teu gablek pikir teh jelut. Jalma-jalma ngabarohongkeun wae kana nikmat ti Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kunaon sia teh ngabarohongkeun wae kana nikmat ti Allah. Kadiana pan budu latan budu ila bisultan. Lain ti tanah robos bumi, jor mantog mising keluar bumi oge sia. Ceuk Allah. Moal iwalti sia init ka mana iwalti kakawasaan aing ceuk Allah di dinya. Lain roket tuh sia sultan. Moal deket-deket karena bener jalma nu hatena jauh ti Allah ngamanaan Al-Qur'an. Moal deket-deket kemanaan al-hadis nu hatena jauh tidak rohani Rasul. Rasul dina salat marifat musyahadah urang nuturkeun salatna wungkul urang ari marifatna musyahadahna teu dituturkeun. Pan di manusia teh aya dua ibadah fi'liyah jeung ibadah ak. Nuturkeun Rasul teh ibadah fi'liyah jeung ibadah ak. Negakeun teh lain syariat Islam, hakikat Islam ge kudu ditegakkeun. Syariat Islam tegakkeun, hakikat tambahkeun bae. Sarua jeung pare hapa eta. Aya manfaatna teh ya. Mising tegak ge syariat Islam, hakikat Islam runtuh mah moal matak bukti ieu maslahat moal. Manfaat teh amal soleh jeung karasa kadameanana tina sabab amal soleh lamun ngadeg hakikat Islamna. Di sanajan salat oge ibadah dipigawe ku jalma-jalma nu runtuh hakikat Islamna dina hatena moal matak jadi manfaat malah jadi sabab madarat. Karuksakan di muka bumi ieu teh lain ku jalma nu jahat tungkul. Tingali Abdullah bin Alawil Hadad Al-Hadrami sasauran. Opat perkara nu jadi sabab bencana di muka bumi ieu. Wa hadhil arba'atu as-sababu fi fasadil alami wa tirobihi genyrongna ieu alam bencana di ieu alam. Kacau balongna jalma anu nyicingan ieu alam, huru-harana jalma-jalma nu caricing di ieu alam. Naon jadi faktor penyebab maknawiyahna ngan aya opat. Naon bi abidin rogibin nu ibadah bari teu ikhlas ka Allah ngadeg syariat Islamna runtuh hakikat Islamna jadi bencana di muka bumi ieu. Jalma-jalma nu ibadah teu ikhlas, nu ibadah bari ujub, ibadah bari ria, lain namahan maslahat di bumi kalah mafsadat bukti. Wala tufsiduna fil ardi terasaan pedah geus salat geus cin kadamaian dacan kudu nepi ka hakikat Islam bosana syariat Islam matak loba nu kaliru kurang berjuang dina Islam takbir Allahu Akbar jam 3 can salat lohor. Kader sapa betul negakeun syariat Islam hakikat Islam runtuh. Padahal ari ngaran dinul haq agama Islam teh perpaduan tina dua unsur di mana ngahiji hakikat jeung syariat eta dinul haq rubuh salah sahijina geus teu kaasup dinul haq nangtung hakikat Islam tapi ngaruntuhkeun syariat Islam kafir jabariyah negakeun syariat Islam tapi rubuh hakikat Islam kafir qadariyah. Nu cenderung kana syariat kafir qadariyah bari nentang hakikat, anu cenderung kana hakikat bari nentang syariat kafir jabariyah. Tuntunan Rasul mangahijikeun ibadah fi'liyah jeung ibadah aqliyah negakeun syariat jeung hakikat Islam. Oh kurang nyakeun geus teh Ramadan kudu dibekalan ceuk tadi ge pan. Waduh cik geus Ramadan teh rubuh atawa nangtung ieu teh amal urang teh puasa teh nangtung teu. Nah, sholat nangtung teu. Ari mun hayang nangtung, pan perintahna ge aqimus sholah. Adegan sholat, lain wujudu fa'ili sholah. Lain paya migawe sholat, tapi kudu ngadegan sholat. Dia mah dipigawe ngan teu ngadeg. Imah ge ayangan runtuh. Hitung-hitung jalma aya tapi maot tuh artina pan. Jadi hakikat Islam teh eta teh rohanina, non hartina aja jasmani lamun teu ngahiji jeung roha, non hartina syariat lamun teu ngahiji jeung hakikat. Wujudna kal Adam. Nah iya, nu mantak lamun tema kasih kuring bekal pikeun Ramadan gampang.
mekelan jalma dina Ramadan mah gampang bahasana. Lamun pikeun amal mah mana nauhidkeun Allah, awakna cager, rohanina cager, ngajalankeun ibadah filia jeung ibadah akliyah. Anu menang Lailatul Qadar teh anu nauhidkeun Allah. Matak modal pikeun neangan Lailatul Qadar tauhid. Al-Qur'an intisari ajalan Al-Qur'an. Nu 6.660 ayat adalah tauhid. Bekal neangan Lailatul Qadar ge tauhid. Ibadah fi'liyah jalankeun bari hate nauhidkeun Allah engke bakal tepi kana waktu nu istimewa naon jam'u teh Lailatul Qadar eta teh. Pikeun saha pikeun wasilin anu teu nepi kana wasilin mah moal bisa nepi ka dinya. Da usahana ge memang henteu hayangna ge henteu malah mah. Aya nu hayang wusul ngan teu usaha. Aya nu teu hayang-hayang acan arek bisa gitu wusul nu teu hayang-hayang acan. Moal. Ngan ari nepi ari Lailatul Qadar teh makna umumna mah waktu anu istimewa. Lailatul Qadar teh waktu nu luar biasa, nu beda jeung waktu-waktu nu sejen. Ya, lamun hek diitung panghebatna bulan Ramadan, matak sayyidus syuhur disebutna. Lamun tina Ramadan, waktu anu mana nu panghebatna dina Ramadan? Pan aya. Naon? Waktu jam'u ka Allah, ta eta Lailatul Qadar. Pangalusna bulan Ramadan, pangalusna waktu dina bulan Ramadan, dinu pangalusna teh aya nu leuwih alus, naon? Lailatul Qadar. Tuh, Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ge tahap-tahap anu pangalusna Lailatul Qadar teh. Waktu istimewa teh beda-beda pan. Matak aya nu Lailatul Qadarna teh pahmi anillah, aya nu mukasyafah, aya nu muayyanah, aya nu musyahadah. Pokona Lailatul Qadar mah jam'u, waktu istimewa pikeun mukminin mah nyaeta waktu rohanina jam'u ka Allah. Allah nu pangistimewana, salat nu panghebatna, salat anu waktu jam'u ka Allah. Salatna ancah hatena teu jam'u mah teu halus waktu eta. Alus teh dina zahirna. Nah hakikatna mah runtuh hakikatna. Jam'u ka Allah. Ari jam'u ka Allah teh pan aya maqam mufatahah, maqam muwajahah, maqam mujalasah, maqam muhadasah, maqam musyahadah, maqam mutalaah. Genep tingkat. Wasilin oge. Ti pang alus-alusna tinu jam'u naon? Mutalaah. Jam'u dina maqam mutalaah. Itu waktu orang waktu setahun waktu teh bulan pangalusna bulan naon Roma disebutna sayyidus syuhur rajana bulan Ramadan puncakna amal urang nu tara wusul ge na Ramadan mah wusul lamun hek dina dagang mah marema ya tina Ramadan aya sok marema salianti Ramadan aya nu sok marema kawas Ramadan aya teh ya tah aya juga nya paling dina Rajab deketna kana naon kan 27 Rajab rada marema teh beureun tukang daging marema sabenaon loba nu Rajaban beureun kitu loba nu Rajab tapi moal sehebat Ramadan rajana bulan Ramadan ari rajana waktu dina Ramadan naon Lailatul ari rajana Lailatul Qadar naon jam'u dina maqam mutalaah teu ngaji ilmu tahqiq moal apal kadinya salah ngamanan Lailatul Qadar ge disangka aya hiji peuting nu ditahsis yen dina eta peuting teh Lailatul Qadar keur sarerea gampang bener mun kitu nu teu usaha ge bisa menang eta mah bener sok nya teu kasalurga kabeh jelema matak tungtunganana mah da kulantaran pengertian anak itu datang tanggal hiji kusak sare taraweh gitu datang tanggal 2 kitu kene tanggal 3 kitu mesti dihitung ku manehna temun tanggal hiji poe Senin tanggal 21 Lailatul Qadar geus tanggal 21 ka karahudang ke tanggal 22 kusak deui sare deui geuning ku ajengan tadi cara mah tanu kitu dan henteu salah-salah teuing mah
kumaha teu salahna ajengan pengperikeun atuh satahun teh batur malempang ieu mah aya tina satahun sapeuting nu hudang mun diganggeureukkeun ke jadi henteu tungtun gitu nepi ka aya ajengan nu naroskeun geus muring kiai kunaon cenah ajengan batur tara ngabahas Lailatul Qadar pandina kitab geus aya jelas kitab takrifat mah abdi ge ajengan leutik boga komo jangan gede mah kunaon tara nu ngajelaskeun Lailatul Qadar definisi Lailatul Qadar lailatun yukhtasu fiha salik bitajalihos wa huwa waktu tidak usuli salik ila edil jam'i kunaon tara dibahas lain teu bisa ngalogatan ngan bingung ngalalebahna lailatun yukhtasu lailatun hiji peuting pan yukhtasu nu ditangtukeun piha dina itu lailah sasaliku anu suluk peuting nu ditasis pikeun salikin naon wa huwa wa eta peuting teh mana ya waktu anu eta teh wa huwa waktu tidak usuli salik ila enil jam'i mimitina salikin nepi ka makom jam'u barang tepi ka hadrat Allah makom mupataha eta Lailatul Qadar pikeun manehna da biasana tara wusul ayeuna wusul berarti Lailatul Qadar jatah saha Lailatul Qadar jatah salikin ya mamuridin ge lain yang ada Lailatul Qadar lamun teu kabagian jatah urang Lailatul Qadar tong aneh da urang na lain salikin nu mata kontrol heula diri salikin lain tong ngarep-ngarep dengan Lailatul Qadar dan lailatun yukhtasu fiha salik lebah mana cenah ajengan nu hesena eta waktu teh usuli salik ila enil jam'i ari ainul jam'i teh naon daripada aing nerangkeun nu teu nyaho mending grepe sekali bener tapi na ulah nerangkeun bisi ngaco naon ari ngaran jam'u teu paham kana jam'u da eueuh guru ti baheula nerangkeun jam'u matak teu bisa nerangkeun Lailatul Qadar akhirna mah rupa-rupa eta neangan Lailatul Qadar rumusna beda-beda wah cenah Lailatul Qadar mah ieu mah tempoe cenah lapadna Lailatul Qadar sabaraha lapadna sabaraha kali dina hiji surat eta disebutna inna anzalnahu fi lailatil tiluka wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min alfisha tilu kali salapan sabaraha 27 matak Lailatul Qadar 27 cuman ting mana terumus gitu 27 matak tadi nasarege tanggal 27 urang ke masjid carurik bareng bari ceurik nu teu ngarti teh atuh pada guru ceurik mennya aing santrina teu ceurik cenah padahal ngarti mah henteu aya nu kitu aya nu dihitung tanggal hiji poe anu sakitu Lailatul Qadar tanggal hiji sakitu poe anu Lailatul Qadar tanggal sakitu Lailatul Qadar papai miti poe Senin nepi ka poe Minggu teh matak diintip eta ayeuna naon di euy Senin yo Senin tanggal sabaraha Lailatul Qadarna ta eta ngintipkeun waktu nu eta batur mah ya ti Sawal nepi ka Sa'ban teh kokosehan batur mah berupaya tareka 1001 akal berupaya supaya engkena Ramadan menang Lailatul ya mau kakara ngus Ramadan kakara inget nya hitung-hitung batur sakola rek milu ujian urang mah tar milu sakola pas ujian buru-buru milu sakola nu sakola terus ge aya nu teu lulus komo ieu mah milu sakolana ujian unggul lulus moal kira-kira da dengan Lailatul Qadar datang Rajab ngajengjehe sabar datang Muharram ngajengjehe di mana ngadeukeut taroki jeung suluk kadot Allah ya Lailatul Qadar mah jatah jalma nu hatena taroki jeung suluk ka hadrat nu lain salikin mah menang Lailatul Qadar ngan lamun rek diitung aya kaistimewaanna mah tergantung makom eta mah dinisbatkeun ka jalma ahlina Allah Lailatul Qadar ahlina Allah mah kitu jamu ari keur anu lain ahli Allah mah meureunnan waktuna Lailatul Qadar waktu istimewa we meureunnya tukang dagang lamun Ramadan istimewana ti tanggal sabaraha ta eta meureunnan aya puncakna pan nya
Geus loba duit beli baju anyar, tak Lailatul Qadar nanti baju anyar. Lailatul Qadar dengan segitu-gituna. Namun sabna makomna abnaid dunya eta. Hatena tujuan kana dunya diistimewakeun bener. Bajuna mau halus batan tukang dikir di masjid. Da Lailatul Qadar eta. Matak langsung datang keur panyepret laisal id liman labisal jadid. Eta teh keur panyepret ka abnaid dunya supaya jara di makom abidin. Gitu nu geus makom abidin ka dieu. Nah, naon Lailatul Qadarna? Walakinal idliman taatuhu tajid. Nah eta di mana anu tadina biasa ibadahna meungsan saenggeus liwat Ramadan mah jadi naik ibadahna teh. Aya peningkatan ta eta Lailatul Qadarna dina amal dohir. Nu wirid sok 11 33 ayeuna mah. Da naon aya pembakar semangat dina Ramadan pan. Aya kebagian nur amal. Pikeun abidin nur amal. Minangka Lailatul Qadarna tambah amal. Mata ari liwat Ramadan teh tambah amalna. Nu kamarina sok sedekahna saeutik sanggeus Ramadan ayeuna jadi namahan. Nah, eta nu meunang nur amal minangka Lailatul Qadarna. Ari cek ahli Allah mah lain Lailatul Qadar eta. Da sanajan ngaduk-duk amal ge bari jeung teu musyahadah mah ka Allah. Rubuh mah hakikatul amalna. Da sangsara dunia akhirat, di dunia ngaduk-duk amal, datang ke akhirat tanya-tanya tina neraka pan ribuh. Munya Lailatul Qadar gitu. Ari muridin mana? Muridin mah minangkana pahmi anillah. Pahmi anillah. Eta pikeun muridin. Minangka Lailatul Qadar teh pahmi anillah. Jadi mun paham teh paham ti Allah. Datang cek manehna mending keneh ngudag derajat akhirat daripada derajat duniawiyah. Mending cek manehna mending keneh migawe perkara manfaat pikeun wusul daripada urang migawe anu cek dohirna alus tapi ngahalangan pikeun wusul. Eta pahmi anillah. Ari pikeun wasilin mah jam'u gitu. Ari pikeun arifin mah maqamu talaah. Lailatul Qadar teh. Tuh kan abnai dunya mah urusan dunya unggul. Terus nu matak ari geus kana ngalikur mah salat tarawih tinggalun. Nu nyieun kueh, nu nyieun daharun. Aya nu ngahuhulang sababaju can kabeuli. Rupa-rupa tak udah Lailatul Qadar itu taya deui wal eta. Jadi pikeun abnaid dunya mah Lailatul Qadar teh ku Allah dibere kauntungan anu hubungan jeung jasmaniana. Seperti untung dagangna tambah duitna. Itu tambah derajatna. Eta kan sakitu-kituna abnaid dunya. Jadi abnai dunya mah Lailatul Qadar teh minangka kauntungan urusan dunya. Nu fakir ge sok mareunang zakat Ramadan lumayan pan. Syawal mah tara teu ieu mah rea nu mere zakat teh. Tuh bener euy nada ningkat yo kakayaan harta urang dina Ramadan mah ya. Nah eta Lailatul Qadarna abnai dunya eta. Lailatul Qadarna abidin pahmi anillah. Lailatul Qadarna abidin mah nur amal. Sanes pamianillah, nur amal. Jadi ningkat dina amal. Semangat dina amal. Nu tadina sok talangke lamun geus dulohor, ayeuna mah seok sanggeus Ramadan. Ta eta jalma nu meunang nur amal ti Allah. Dibuka lawang amal. Eta minangka Lailatul Qadarna, tamah amalna ngan can ningkat ahwal hatena. Ahwalna can ningkat ngan ibadah fi'liyahna anu ningkat. Wiridna ge sareng ngareaan ningkat. Sok aya lin peningkatan Ramadan jeung eta mah. Biasana osok salat 23 rakaat biasana lamun lain Ramadan. Tara pan eta tarawih eta mah osok. Ta eta abidin mah eta.
minangkana ningkat dina amal ngan ngitung lagi amal lagi da can ngitung amal wusul loba mata aya yang loba neangan anu loba paya loba we kajeun gancang pincang yang loba teh bismillahirrahmanirrahim toha ruku langsung yasin ruku langsung payang hitungan loba hitungan hanapan abidin eta mah aduh geus mah kamaripin malain usul batur mah brai tanggal hiji langsung taraweh langsung Lailatul Qadar jamu ka Allah lila teuing kudu ngalikur tanggal hiji geus meunang Lailatul Qadar batur yang geus ngalikur can menang-menang naon jamu ke Allah Ta'ala tak gitu. Jadi aya anu ditaklukeun kana jasmania, aya nur amal, aya pahmi anillah, aya jamu, aya mutolaah. Di arifin mah Lailatul Qadar teh mutolaah. Lamun hek dina hari-hari dina bulan-bulan biasa Syawal, Hapit, Haji, Muharram di nu sajen mah mun hek jamu ge ka Allah paling dina makom mufatahah, paling dina makom muwajahah. Tapi datang bulan Ramadan mah naik jamuna dina makom mutolaah. Eta Lailatul Qadar arifin. Cokoi gede kan tadi bisa ada paham berenya Lailatul Qadar urusannya pirakulah yang bisa atuh da urang mah berupayana di sedekenting kana waktu deukeut kitu telat teuing teu mun tiba ditu mah datang Rajab geus persiapan kuduna mah malah mah batur mah ti Syawal tanggal hiji di tanggal hiji dina Idul Fitri teh tah Idul Fitri teh ku batur mah geus dijadikeun ieu teh geus dijadikeun naon teh kesempatan pikeun neangan Lailatul Qadar engke dina taun nu hareup ti dinya matak Idul Fitri da sing alus wah tuluy ti dinya ditaliti amal jadi ti mimiti tanggal hiji Syawal teh geus dijadikeun waktu pikeun neangan Lailatul Qadar dina taun anu berikutna urang datang tanggal hiji Ramadan 2 poe deui kakara inget aduh rek menangan Lailatul Qadar ketang-ketang ka ditu ka dieu wah ribu waktu rek ini kakareangan duit ka Jakarta rek ka Jakarta batur bagus di samingweun geus duit geus cekel urang kakara idit kakara inget teu boga duit atuh ribu buntang banting tenaga leutik dibawa ngedul bari waktuna sakedeung wah harapan teu meunang hungkul. Nah gitu minimal betul-betul Rajab teh Isra Mi'raj hasil Isra Mi'raj teh salat utamakeun amal salat ti Rajab heula nu salat biasana sok rada gagabah aing ti Rajab mah ek diutamakeun nu matak aya peringatan Isra Mi'raj teh supaya urang teh manggih semangat baru pikeun ngadangdanan deui salat gitu tingkatkeun amal teh urang salit-salit lah ulah kudu sakaligus biasa nama urang teh mun memeh Rajab mah dur lohor cicing kalah kelepus udud teu ngadengekeun pangundang Allah Allahu Akbar nita salat Allah cicing berdegong bener ya nah ayeuna mah moal datang Rajab aduh salat atuh tiap-tiap ngajawab ari jalma mun ditanya atau ada dicalukan tengah jawab cik wah kira-kira Umar cek bapak nanti cicing ayah berapa murang bedegong bener tanya Allahu Akbar salat bentengan ngajawab Allahu Akbar cik ya mah henteu ngajawab oke ini salat henteu ngajawab henteu wah tingkatkeun aing teu bisa rinit mah da sok hayang engke wae teh ngan ngajawab cicing sekali keur macu ngajawab ada jawab kurang can bisa indit tang engke mah muga-muga ngajawab bari Allahu Akbar bari kuat persiapan indit engke mah malah ulah kitu persiapan engke teh jam 12 rek aya dulu ngagero supaya migawe salat supaya salat panggero ti saati Allah hakikatna mata geus persiapan dang kerek digeroan pan tuh lumayan ayeuna
digeruan langsung ngajawab Jang Umar kulan nyamperkeun halus begitu kan nah ya ge Allahu Akbar urang poho tadi itu persiapan paskur ngumah mobil tur lohor kuat ini nah eta ngajawab eta geus nepi ka ditu migawe encan merhatikeun bener jeung salahna salat mah tangke mah ngajawab langsung ngerjakeun datang karena tempat salat tuluy migawe salat engke mah bari mikir bener jeung salahna salat tingkatkeun nah ya bekal keur neangan Lailatul Qadar bener salat kumaha ceuk fikih ceuk tasawuf kumaha ceuk tauhid kumaha da geuning ceuk batur lamun bener-bener mah ya migawe salat urang teh moal takabur atupan geus urang teh geus naon teh geus janji inna sholati wa nusuki geus diyakinkeun ku urang wa mahyaya wa mati lillahi rabbil kira aku teu ngarumpuyuk ku basa eta ge pitu assalamualaikum pitu ari-arikum teh ka batur lain itu assalamu ari kasalamatan alaikum muga tep ka aranjeun ari salat getur tapi ka gawe nganyerikeun batur ngarugikeun batur coba pan keder hartina batur kudu salamet ku urang aing tukang salat hasil tina salat batur kudu salamet ulah dirugikeun ulah dinyerikeun ku kuring kudu salamet sararea kencaeun katuhun minta assalamualaikum batur kudu salamet malah mah kudu bisa mere manfaat ka batur datang bulan Sya'ban litathiril qalbi benerkeun hate keur dina Rajab mah tadi bener-bener salat supaya bener nyaan salatna datang bulan Sya'ban menerkeun hatena bisi salah tujuan datang bulan Ramadan da geus bener pagawean salatna geus bener pagawean hatena datang Ramadan ku Allah dibersihkeun rohanina wusul ka Allah ibadah bari wusul datang Ramadan nu matak bulan puncakna amal Ramadan mun dina Ramadan taya usul di bulan sejen komo seperti lamun keur haji wukuf di Arafah taya musyahadah di nu sejen komo di masjid ge subhanallah bari hate culang cileung komo subhanallah di terminal tak gitu hitunganna teh malah rek dikir jeung mana di terminal sok wae bisa mah ngan lamun di masjid teu bisa komo di terminal ulah coba-coba da mah bener matak neangan tempat anu halus aya makomul ijabah aya saatul ijabah aya halatul ijabah taliti tempat eta mah geus nu jago ngahaja cicing sisi jalan subhanallah melotot parona batur mah geus di hadrat Allah hatena ari urang mah di masjid ge hese kalah ek nurutan di terminal geus mampus malah mah eureun dikirna geng moal kuat mengikhtilat sareng di luar Ramadan karena cenderung pada bulan Ramadan. Eta warna-warnana kan aya pahnyane. Tah teu can keterangannya. Tah ceuk sakaol Ramadan Lailatul Qadar teh dina Ramadan hungkul. Ceuk sakaol. Tapi ceuk sakaol deui eta Ramadan eta Lailatul Qadar teh sanes dina Ramadan hungkul. Dina tiap bulan ya aya Lailatul Qadar dina Syawal, Hapit, Haji, Muharram Lailatul Qadar aya lain dina Ramadan hungkul ceuk sakaul eta mah kumaha cenah ihtilaf gitu atuh ari ngaran jam'u mah batur mah dina Ramadan hungkul dina lian Ramadan ge jam'u eta Lailatul Qadar pan tadi teh Lailatul Qadar teh jam'u tapi dina Syawal aya jam'u berarti Lailatul Qadar nu matak aya nu ngajawab ceuk sawarehna ulama eta mah lain Lailatul Qadar dari Lailatul Qadar mah tahsis dina Ramadan eta mah ngan sadarajat jeung Lailatul lah ulah kudu mikiran ngaran atuh kitu mah ieu mah masa kilo ieu mah duit ngan saharga masa kilo sarua wae ceuk urang ribuh teuing anjeun mah boga duit 100 juta ngan adi anjeun mah menang sawah saharga 100 juta sarua wae lah nu penting kudu mikiran ngaran kan bae ngaranna mah lain naon ge seperti tarawih tahsis kudu 20 tarawih cenah bisa aya nu katerangan anu nerangkeun gitu nu kurang tina 20 mah lain tarawih teh cenah qiyamul lail cenah mangari tarawih sok aya ti beurang
taraweh ge salat penting tah sisa meme magrib ge teu kanya taraweh tah sisa taraweh ieu lain taraweh ngan qiyamul lail lain masalah taraweh jeung qiyamul lail nu penting mah wusulna taraweh teu wusul qiyamul lail wusul mending mana sih sok batur mah geus pinter mata kadinya ulah merebutkeun taraweh jeung lain taraweh nu penting mah salat anu teu diharamkeun ku Allah qiyamul lail diharamkeun teu teu taraweh ngan ieu mah qiyamul lail nyatana mah da intina mah dina salat teh naon musaadahna hate ka Allah gitu ngan lamun bisa mah tah singrap kana da ikhtilaf ulah sok ngamasalahkeun ikhtilafna lah cek sakal memang aya lamun anu lain 20 mah eta mah lain taraweh tapi aya keterangan kene seperti dina Busrul Karim walau iktasara ala ba'dil isrina soha wa sholat sawabu taraweh tinggal dina Busrul Karim kitab Syafi'iyah teh sarua ngan lamun Fathul Muin hunggul diajinannya riweuh teh 20 mah teu jadi taraweh teh atuh mun kitu mah aki-aki nu geus kolot mah teu bisa taraweh meureun teu kadugaeun tapi lamun inget kana keterangan tadi mah Pak nyeri suku yang geus kolot teu kaduga 20 10 atuh 8 4 nya nyeting witir 3 jadi sabaraha 7 cek batur lain taraweh qiyamul lail keun bae nu penting mah wusulna we ka Allah nyeting dan diganyar sote lamun wusul amal teh itu wusul mah ulah diikhtilafkeun masalah hitungan riweuh eta teh dina masalah furu mah ngeusil hormat urang ieu mah nu geus karolot beureun 8 ge 3 jeung witir jadi 11 keun bae daripada henteu alus keneh daripada henteu ieu mah nu henteu mah teh ditegor anu salat ditegor keder yang malah diperebutkeun mung wawu segala rek migawe sunat mah nepi ka wani migawe haram keder bener sih lu mah sunat di sumkuring mah paburantak aya 20 aya lamun hayang 20 sok sepuh tuluykeun santri mah 8 saterek ngaji bisa penting teuing gitu cenah tu taraweh heula heuh penting teuing si sok hitung ari ngaji wajib bari taraweh naon alus nu ngaji sebenarnya ngalamun rek sare bener mending taraweh balik aing mah sare taraweh sing rea eta mah batur mah rek ngaji tong kudu diistilafkeun jadi ka jamaah anu sepuh mah kan biasa disarankeun nya anu 20 batur anu sepuh ari kuat mah teu naon budak ari nyeri suku mundur geus 8 ke witir misah nyalira teu naon mantak sepuh tuluykeun di abdi santri mundur eta tuluy witir ngaraos gitu jadi urang teh nu migawe 20 ulah anti kanu kurang tina 20 da sabenerna sing 16 ge ningali kana keterangan eta mah walau iktasara ala ba'dil isrina bahasana malah aya dina keterangan Busrul Karim mah ngadoibkeun kanu naksis 20 teh doib keterangan nu kudu tasis kudu 20 wae lain keterangan nu kuat teh jadi 20 sok kurang ti 20 gitu naon geus kolot aki-aki bari ripu atau 4 jadi 7 barenya 2 ge entak aya kiai lah aing mah taraweh hari keur ripu mah cenah suku nyeri gering aki-aki mah 2 ge jadi cenah itulah daripada teu 20 mending henteu kana nu matak loba nu henteu teh kitu jigananya 20 ngapa mending henteu we sekali ari sabareh teu kaasupkeun mending henteu aing sekali cenah agama Islam mah bukan agama yang memberatkan Pak agama Islam sing ingat ku aki-aki ku dinini ku nu kumaha we ge manjing Islam dicekal jeung lain masalah hitunganana nu kudu penting mah naonana wusulna hate ka 20 cangkorang bongkang 3 tapi wusul mending mana sih so 30 duduitan mending mana 2 tapi duitnyaan mending mana wah keder nya ada duitan teh kana ibadah akliyah na Bang nya salat urang teh salat lamun ibadah lihat ada ganjaranna tamu makjur duduitan itu mun alusna mah rea bari wusul mun alusna da tara loba salat sunat urang mah taraweh teh ngap ari batur mah da biasa ratusan rakaat taraweh masa eutik atuh nu matak 20 gitu
nu kuat 20-20 teu naon. Mata kau kapungkur mah ngawitan sok ditaros. Pan ari geus kana ngalikur mah santri geus teu aya. Pemuda geus leungit, aki-aki unggul tukang henteu. Nu geus batu koh buat. Aduh. Ki sanggup 20 ajengan 8 we cenah. Yang geus 8, sumkuring yang 20 dituluykeun di bumi. Itu sok imaman tah witir. Nah gitu. Tuluykeun abdi. Jadi ulah anti anu urang ulah ngece 20 ti mana keterangan ulah lah merebutkeun teu pararuguh tos we milari anu akurna we urang mah dah ada pentingna amal mah naon usulna ka Allah urang ayeuna sanajan loba komari begancang pinjang da kungsi ajengan entong 8 sok urang 20 teh mah 20 anca sim kuring kuas salat biasa setengah 10 kakara geus usul deui ada 8 aja sok naon bedana ada salat tarawih gancang ieu mah yang tere pan tarawih cenah tina rihun ari teu gancang mah anginan eta mah dalil nu ngedul itu kudu gancang cenah jaga kudu silih hargaan tenan ulah silih cacat dina masalah furu mah lamun dina hukum sing emot hukum Islam teh hukum dina agama Islam teh aya hukum ijtihadiyah aya hukum qot'iyah tah aya nu qot'iyah mah tah aya toleransi dina lebah nu ijtihadiyah mah eta mah berjalan hukum nu 5 tergantung situasi eta entong kudu riweuh agama Islam lain agama nu ngaberatkeun lain Pak wajib sote zakat kanu nisab wajib sote mau ngaji kanu mampu tah sing emut ka dinya teu kaduga tarawih qiyamul lail asal gajarna akur salat puting-puting keneh tah kitu tah jadi Lailatul Qadar teh saur sakaol ieu teh termasuk ieu teh kaul mujtahid Imam Syafi'i itu layan takilu tara pindah Lailatul Qadar dina Ramadan Lailatul Qadar nu dina lian Ramadan mah sanajan akur lain ngaran Lailatul Qadar tapi bimanzalati Lailatul tah batur mah menang Lailatul Qadar teh lain setahun sekali dina Ramadan tiap menit tiap detik Lailatul Qadar sabab salawasna rohanina jam'u ka hadrat Allah Lailatul Qadar saumur hirup batur lain setahun sekali eta mah ganjaranana teu diterangkeun mana hadis nu nerangkeun definisi Lailatul Qadar sok Al-Qur'an aya nerangkeun nu kumaha ngaran Lailatul Qadar teu aya Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin eta teh Lailatul Qadar leuwih alus daripada ibadah 1000 bulan naonana kaistimewaanana ibadah dina waktu jam'u leuwih alus daripada 1000 bulan teu jam'u nya cuk tadi ge hiji duit nyaan leuwih alus daripada 1000 duduitan lah kadinya logikana malah nu karti mah ulah kudu jauh-jauh enggak Lailatul Qadar lawar itu dalam mutolaah aja bisa mutolaah di arifin teh jam'u dina makom mutolaah ari mutolaah teh pangluhur-luhurna jajahan rohani anu jam'u kita pan mufatahah muwajahah mujalasah muhadasah musyahadah mutolaah mufatahah mimitina salikin nepi kana makom wasilin mufatahah mun dimisil ari mufatahah teh silih bukakeun man terbuka urang lamun naik sumping ka hiji bumi assalamualaikum rai dibuka panto mufatahah eta katingali jalmana boh keur tungkul boh keur kumaha pan geus mufatahah eta saling terbuka tuluy muwajahah meur nu uluk salam teh nyang hareupan ngalieuk sadu datang teh di mana pahareup-hareup muwajahah ngaranna eta ulama namsilkeun musuh ka Allah nepi ka kuas jalma namu bala supaya kaharti kudu bodoh ieu teh
Kitunya tinggal tuh pan ari geus pahareup-hareup teh tuluy kumaha cing lamun urang namu ngobrol tuh pan mata kayak mufatahah muwajahah mujalasah teh ngariung pan dia ngariung ngobrol teh ngariung eta mujalasah kaupatnya mujalasah muhadasah teh ngobrol pan ngariung mujalasah ngobrolna muhadasah musyahadah silih saksi naon dirinya musyahadah teh dibuka karena rahasia Allah anu gampang-gampang anu garis ageng na hungkul nu dohir dibuka karena rahasia Allah anu dohir maksa anu dohir teh anu gampang-gampang maksudna nu teu sulit nganyahokeunana namun orang papangi jeung hiji jalma teh eta teh mengenal ka jalma teh kan oh ieu teh jangkung pendek sirahna gede eta mah gampang nu kitu mah kopeahna ge badag jalma teh tapi lamun rek nyanyahokeun ieu jalma resep daharna jeung naon eta mah perlu beda deui pan perlu pendekatan anu leuwih taroskeun ka istrina anu biasa deket sieu mah jeung lolodeh anu sieu mah cenah jeung pais belut moal lain apaleun kecuali deket pisan nah eta minangka mun dibahas dina mutolaah teh dibuka karena rahasia Allah anu samar anu mendetil jadi pangluhurna makom arifin teh jamu dina makom mutolaah pangluhurna eta dina hikmah ya dijelaskan ke dina jusani mah geura kepenak ya mufatahah mimitina salikin jam'u ke hadrat Allah mufatahah muwajahah salikin nepi kana makom mahbub muwajahah yang hareup mika cinta Allah mika cinta ka eta jalma mahbuban nepi kana makom mahbub tuh eta muwajahah ari dina definisi dina hikaman tuh kitu ieu mah disederhanakeun ku sim kuring bahasana muwajahah silih payunan ieu yang hareup ka dieu ieu yang hareup ka dieu muwajahah pan anu nyatana mana silih pika cinta eta jalma mahabbah ka Allah mahabbah ka manehna muwajahah maka makom mahbub pakatiluna makom naon tadi mujalasah tak eta salikin geus jadi ahli Allah istilah arifin mujalasah mah geus ngari geus jadi ahli pan jadi geus leuwih caket tadi mah dipika cinta ayeuna mah jadi ahli urang resep ka hiji jalma geus diangkat anak ieu mah lamun heg lalaki dijieun dulur awe dijieun pamajikan balas deukeut balas karunya mikanya tadina itu gambaran anu sederhana ya hari bahasan anu sebenarnya mah lain kieu supaya kaharti jadi salikin nepi kana makom ahli Allah mujalasah nu dengan keluarga muhadasah dibuka rohadina kalam madlulna Allah wa kallamallahu Musa taklima Nabi Musa munajat di Gunung Turisina 40 puting nepi ka dibuka karena kalam madlulna Allah umat Kangjeng Rasul ge aya dibuka karena kalam madlul Allah muhadasah aya paribasa konsultasi jeung Allah naroskeun ka Allah dijawab ku Allah eta muhadasah pan asal ngobrol kade ulah kuas urang jeung Ki Umar ngobrol jeung Allah teh hartina ngobrol jeung Allah teh dibuka karena kalam madlulna Allah jadi orang ku Allah Ta'ala dibukakan rohani teh prai karena kalam madlul saur Allah kieu urang ngajawab kieu nah eta ari Kangjeng Rasul Gusti moal kuateun umat abdi mah pada tak konsultasi jeung Allah eta dina makom muhadasah mukalamah lamun naik dina makom anu sanes mah istilahna teh ngobrol jeung Allah mukalamah man muhadasah
Itu tanya makom musyahadah teh makom masilin nu dibuka jadi kenal bener ka Allah gitu teh. Makom kenal bener ka Allah, makrifat bener ka Allah. Mana makrifat bener ka Allah? Rohani diijah tajalli kana nurdat Allah eta bahasana. Ngan mau basakeun kitu pan moal ngarti pan. Dibuka kana rahasia Allah anu henteu nya nu gampang-gampang gitu. Gitu henteu mendetil secara global. Gitu. Dibuka kana rahasia Allah. Ngan rahasia anu sanes rahasia anu samar pisan. Atau bahasana kumaha musyahadah mah tajalli rohani diijah kana nurdatna Allah taala cisok. Kumaha cenah tajalli teh? Asaan we sedrangkeun gula amis. Iwal teh kudu ngasaan amisna gula kakara. Dari ilmu tauhid mah ulumud dauqiyah lain ilmu penalaran otak lain. Sanajan geus katalar ku otak, jalma bisa nyaritakeun makrifat, kaharti ku otak, can puguh hatena ngarasa. Dauqiyah, idrok, wijdan, dauq. Jadi ilmuna akar rohani dauqiyah artinya dauqiyah tuluy makom mutolaah mah nyaeta tungtungna makom masilin makom mutolaah asalna mutolaah mah silih tingali pan itu terang rahasia ieu saling mengenal. Ya mutolaah teh kuas istri jeung carogena teu kudu katingali teuing raraina ti tukang ge katingali pamajikan aing jadi apal ti kajauhan ge geus wah ka putra urang balas kenal sok ti kajauhan leumpangna mah budak kuring gitu sok ulah kudu ningali kana sabdayana Pak sampeanana hungkul balas kenal ka putra urang aya nu maot pan barang dibuka srob nempo inung sukuna geus kaguprak ceurik naon sam teu salah anak aing apal inung sukuna gitu saking wawuh mun di hadrat Allah mah mutala nah rada kapaham eusan asal rada kapaham eusan tah gitulah dibuka ku Allah karena rahasia Allah anu mendetil jadi cek urang mah bahasa anu sederhana mah sangat mengenal Allah tah gitu sangat mengenal Allah nepi ka bahasa ge makom mutolaah tah eta makom infisol aya makom ittisol makom akmaliyah teh eta didinya makom tamakun makom akmaliyah syuur istilah dina ahli tahqiq tah eta makom tamakun teh jalma nu bisa ngahijikeun parku jeung jamu sangat mengenal ka istri campurkeun istri 100 urang da moal nyalahan istri urang moal nyalahan moal ti tukang sina narukang kabeh apaleun sok ajaran si sok apa sina nukang ulah ditingali ti tukang we ini siapa ya seperti kaputra tadi gitu sangat mengenal artinya jadi makom mutolaah teh sangat mengenal Allah lamun dibahasakeun mah nya tajalli kana nurdat Allah anu paling tungtung nu terakhir sehingga kieu ku balas mengenal dicampurkeun jeung batur ge teu nyalahan eta ngahijikeun parku jeung sanajan ingat ka makhluk teu poho ka Allah musyahadah ka Allah teu matak poho ka makhluk itu sangat mengenal matak makom akmaliyah lamun batur dina makom musyahadah dina sawal hafid haji musyahadah dina mufatahah dina mujalasah dina muhadasah pulang anting we didinya datang Ramadan mah mutolaah batur urang udah encan jamuna menang-menang jamu atuh tadina urang mah paling pahmi anillah mangih muhadoroh mangih mukasapa muga-muga datang Ramadan mah papangi jeung musaha jeung mutolaah atau minimal rejeung jamu dina makom mufatahah makom mufatahah teh mubtadiin dina makom arifin nu dialajar gitu pan santri ge beda-beda anu geus kahot santri ge nya anu kakara datang mau tingkem santri ge beda-beda ngan geus kasup santri sakabehna oge tah ayeuna tuluy ya tingali
bahas ikam encan karena permasalahan ge da geus matak ngaji 2 jam teh sasakedeung terus sapopoe ge mantak santri lamun ngaos pasaran di sim kuring ti anjing duit ka duhur teh teu karaos duit ka tabuh 5 atos deui gitu naon sabna awak di mana jam mah ka hadrat Allah beuteung lapar leungit laparna mantak batur malam mun lapar teh dikir we urang mah teh dihuapan sanggu mah teh dikeun lah batur mah dikir teh teu warguar urang bawa dikir kalah lapar sabab dikirna hatena kahadot makhluk ka dieu matak dikir teh jadi lapar batur mah dikir kahadot Allah man nu lapar jadi wareg dikir hate nu susah jadi bunga gitu anu asal puyeng jadi ya mah dibawa dikir kalah puyeng batur mah dibawa dikir teh nu puyeng jadi cager dibalik ieu mah wa talabuka li ghairihi likillati hayaika minhu lamun urang menta kalian Allah teh Gusti itu menta rezeki permana menta usaha maju menta boga pangkat hayang karamat bisa niup cager sabang sakitu kan bukti hayang muka sapa abdi teh tak eta teh kurang ka era sebenarnya kurang ka era maksud kurang ka era na kumaha lamun dibarengan ku hate condong kanu dipenta kada sing ngemut cek Allah sia mah teu butuh husul sugan teh dikir teh hayang husul ka si orang teh hayang maju usaha wah sia malin ka aing sebenarnya hatena mah kudu boga ka era nah cek Allah dianggap penting teh eta sanes lamun menta usul teh ada takluk jeung Allah menta digetolkeun usaha digetolkeun ibadah menta dimusyadahkeun ka Allah ya menta na karomat muka sapa Gusti abdi hayang ningali ya naon si anu trek kumaha kajadianana ye dina masa depan teh era atuh teh jadi lamun barang penta anu bangsa lian Allah teh era ka Allah teh tak gitu naon sebabna kapan ari urang menta karena perkara anu lian Allah mah ciri urang hate condong ka kadinya sok atuh mah geus kurang nyebutkeun ari menta ka Allah ari ngalieu ka makhluk ngobrol jeung Ki Umar ari yang hareup ka Ki Bakar coba teu sopan teu ka era nah gitu menta perkara nu teu aya ta'alluqna jeung usul ka Allah era tak bahasa eta we lah pikeun salikin mah kudu kitu menta ligarihi idlau hasolalaka hayaun minhu lamal tafata ila ghairihi lamun boga kaera mah ye kalian Allah anjeun teh moal dulang delong lamun boga kaera ku Allah mah moal waklieu kalian Allah urang lamun yang hareup jeung hiji jalma nu dihormat ku urang moal culang cileung urang mun bener mah boga kaera moal waklieu ka mana-mana cek di dia ge pan wa talabta syai'an siwahu moal neangan hiji perkara lian Allah menta perkara anu teu aya ta'alluqna jeung usul ka Allah teh enta perkara ciri condong hate kalian Allah mun boga kaera mah moal kitu contoh nu deukeut bapak teh tersepeun kana pagawean main bola atau nonton eta budak lah minta duit keur nonton bau teu ka era bat seperti gitu hate rurat redet kalian Allah teh ciri aya satitik dina hate urang pikeun naon pikeun lian Allah aya sesa mahabbah kalian Allah saeutik deui nepi ka kecap mental lian Allah lamun bener hatena geus sapenuhna ka Allah satitik oge tempat pikeun lian Allah moal aya disanghareupan ku hatena kecuali maka moal menta kalian Allah gitu
Can tuntas ya TKD. Atur gitu mah jangan ulah menta yang untung dagang lain kayak heula can tamat. Can tamat masalahna. Tuluina watola buka, engke dijawab sekaligus ya. Jadi dijawab sekaligus. Mata kering ngaji ulah sepotong-sepotong. Maka harti sepotong-sepotong. Watola buka min goerihi liwujudi bu'dika anhu. Nah, ari nyupri anjeun tilian Allah. Bi anta wajata ila ba'dinasi, seperti kalawan yen anjeun madep kalian manusia pikeun neangan lian Allah deh. Menta perkara dunia kalian Allah. Tadi mah menta dunia ka Allah tadi. Nah, ayeuna menta dunia kalian Allah. Liwujudi bu'dika anhu. Eta karena jauh hati anjeun ti Allah. Nu dipenta lian Allah, nu dipenta anak ge lian Allah. Eta ciri jauh hati anjeun ka Allah. Lamun anjeun menta lian Allah ka Allah, menta lian Allah teh maksudna mana? Menta perkara nu teu ta'alluqna jeung usul ka Allah. Eta teh kurang ka era. Tah jadi aya dua aja. Menta lian Allah ka Allah kurang ka era. Menta lian Allah kalian Allah jauh ti Allah. Nah, timbul permasalahan ayeuna. Walau tulikeun heula sakedeung deui. Walau kunta musahidan liqurbihi minka laktafaita bihi an sairi khalqihi. Lamun anjeun musyahadah maka Allah, deukeut ka Allah, moal menta kalian Allah. Sanajan nu dipentana lian Allah. Menta dunya ka Allah. Tuh, eta kurang ka era, menta dunya kalian Allah. Eta mah jauh hatena ti Allah. Kumaha atuh urang sangkan di mana ngadua pan orang sok aya taluk kena jeung lian Allah seperti mana menta usaha maju budak keur ujian hayang lulus eta lian Allah pan. Nah sing inget tuluykeun menta pare nu dipelak supaya buahan, tapi buah pare ieu Gusti ku abdi bade dijadikeun sarana taroki jeung suluk ka hadrat. Nah tuluykeun. Jadi menta ka Allah jeung mentana perkara nu ta'alluq jeung Allah jeung mentana ka Allah. Lamun mentog abdi Gusti hayang lulus budak teh nu maksudna marah budak loba duitna loba pangkatna geus loba duitna ku ingin dipentaan tah eta. Ari ge mah Gusti hayang sing lulus teh budak teh. Kumaha sing ari geus lulus kitu? Ari geus lulus pinter, geus pinter piraku teh nyohon bener. Mungkin dengan ilmu anjeunna pikeun neangan bener jeung salah, memisahkeun bener jeung salah. Lamun rek neangan rezeki ge rezeki anu bener pikeun ibadah ka Gusti. Jadi budak menta diluluskeun sakolana atanapi menta dipajukeun usahana, lulus jeung maju usaha teh nu rek dijadikeun sarana taroki jeung suluk ku putra urang ka hadrat tuluykeun. Ta eta teu jadi kurang ka era eta mah. Jeung teu matak jadi ciri jauh ti Allah. Ada setengah 12 ya tacan ya cane sapet tabu seberapa lo harjan wah ya kene waktunya. Nah ayeuna orang simpulkeun ieu teh pertama atos kamari dijelaskeun simpulkeun dicatat banyak. Menta ka Allah sabaraha dikhawatirkeun ku musannif nganu geus poho deui nya. Geus aya kamari lah pan disimpulkeun. Lamun menta kalian Allah ya sabaraha dikhawatirkeun ku musannif kan nu dikhawatirkeun ku musannif kamari pan isi dicatat henteu abdi mah komo teu nyatat menurutku. Tilu nu dikhawatirkeun lamun menta ka Allah, 5 dikhawatirkeun mun menta ka kamari pan geus diterangkeun. Aya nu sanggup nerangkeun si sok. Lamun santri mesti nerang tungsa urang itu sih nerangkeun.
Nah gitu. Nu dikhawatirkeun ku musannif ya, di mana menta teh ka Allah pek bae teu naon-naon ngan aya kekhawatiran musannif kade bisi menta bari goreng sangka. Tuh kan? Kade bisi menta bari goreng sangka. Nyangka moal mere jadi menta kayak ngap koret ke Allah. Ku dipenta wae. Dari si eta mah teu dipenta mah tara mere. Koret itu nyangka. Ari anu sok mere mah urang menta cepil teh ka Allah. Henteu. Tapi geuning dipasihan, wah bager Allah teh. Da urang mah teu ngarti kana bageurna Allah geus sakepeung. Cuk ajengan bager tapi aing menta teu dibere wae. Teu inget urang teu menta cepil dibere ku Allah. Campean can butuh geus dibere ku Allah. Padahal baru mana kitu mah cek Allah lamun rek engke di mana geus butuh lempang kakarek disukuan. Yang macan lempang geus disukuan bisi butuh cek Allah. Tuh bannya bisi butuh disampean eta balas bager Allah. Bener bager Allah. Ngaos teh kudu ka kitu tafakur di bumi teh ungut-ungutan we sorangan. Oh, bener. Kudu ditafakuran deui datang ka bumi teh. Telah mata kedah gaduh catatan ari ngaos teh. Mahufidol far makutibal kor nu dicatat mah sok anger nu ditalar sok kabur leungit poho deui. Manta kudu nyanak catatan. Tah gitu. Kade ulah goreng sangka kamu menta ka Allah menangan kade aya kekhawatiran bisi timbul tina goreng sangka ka Allah nyangka moal mere. Ah Gusti abdi mah nyuhunkeun sanes nyangka moal mere ibadah we ku nyuhunkeun abdi. Tuh kan. Nu kadua aya kekhawatiran menta ka Allah bisi condong hate kanu dipenta lain ka Allah condongna. Nya kitu kamari. Aya. Nya bisi goreng sangka ka Allah. Nya. Naon deui ci sok? Nah eta jadi inti nama kade menta teh ulah timbul tina hate goreng sangka nyangka moal mere menta sote Gusti ibadah ku nyuhunkeun abdi sanes nyangka moal masihan Gusti geus nahsis ka abdi masihan atau teu masihanana matak nyuhunkeun teh ibadah kaduana kade bisi hate condong kanu dipen ari katiluna naon eta ci anu ka Allah tengah istimewakeun lian Allah kade bisi tengah istimewakeun Allah dina keur menta ka Allah bisi condongna kanu dipenta cek bahasa nu sederhana mah kieu ya Kang urang mun menta ka Allah kade kudu bari jeung hate muraqabah ka Allah eta ringkes bahasana sakitu. Eta mah dijabarkeun aya sawaraya 5 sote kamari ngarah leuwih mendetil gitu pahamna. Menta ka Allah bari muraqabah ka Allah taala tajalli kana asma jeung sifat Allah taala moal matak goreng sangka jeung moal matak condong ka anu dipen. Nah kitu bahasa nu sederhana. Di mana mentana kalian Allah kade. Nah aya kekhawatiran di dinya. Kekhawatiran anu tadi ditambahkeun. Kekhawatiran anu tadi bisi naon bisi ngaistimewakeun lian Allah ta eta. Menta ka bapa sakitu menta ka Allah. Ka jalma mentana ya. Bodoh. Kade bisi hate bari teu muraqabah ka Allah. Bapa dianggap istimewa, Allah teu istimewa. Aya kekhawatiran. Atawa menta bari jauh hate ka Allah ta eta anu paling. Jadi menta kalian Allah jeung menta ka Allah ge teu naon-naon asal dibarengan ku hate muraqabah ka Allah jeung teu ngaistimewakeun lian Allah. Geus tos sakituna nu ringkesna mah. Jadi moal mata kurang ka era sanajan menta dunya moal da urangna bari tajalli ka hadrat Allah, ritajalli ka hadrat Allah mah penting keneh ridho Allah daripada dipenta ku urang.
da ieu ge minta untung dagang sote untung mereka dipakai alat pikeun milari ridho Allah. Jadi sanajan minta untung hakikatna minta ridho Allah. Tuluikeun ka disa kitu teh karena nuluikeun musonib nerangkeun masalah nyuprih di dia masalah tolab kade lain ngahalangan urang nyuhunkeun ka Allah ngan ieu mah sakadar kakhawatiran ti musonib bisi nyuhunkeun ka Allah teh timbul tina nganggap moal mere Allah jadi we menta sehingga ieu doa teh matak ngadorong ngajurung laku ka al kade ulah gitu baik-baik berarti mun nyuhunkeun ka Allah barengan ku hate tajalli kana sifat jeung asma Allah mun bisa tajalli kana rububiyah jeung rahmaniyah Allah anu sehingga tajalli kana ilahiyahna Allah pek menta ka Allah bari tajalli kana rububiyah jeung rahmaniyah Allah menta ka makhluk bari tajalli kana rububiyah jeung rahmaniyah Allah moal matak jadi naon cek bahasa nu sederhana mah barang suhunkeun saur musonib kenging ngan kade ulah poho tina muraqabah ka tah kitu urang ayeuna takdim ka makhluk ka guru ka indung jeung bapa kudu bari muraqabah ka Allah urang takdim ka indung bapa karena nempo ka alusan indung bapa bari poho ka Allah musyrik kopi jadina berarti aya manfaat nu datang ti lian Allah sing emot anu ti bapa kanyaah jeung kasaya anu datang ti bapa teh itu ti Allah bapa dinyaahkeun ku Allah ka kuring bapa dibogakeun ku Allah pikeun mere ka kuring bapa digerakeun ngagidig mere ka kuring ieu teh manfaat datang ti Allah tempat dohirna mah bapa nuhun Pak ari hate kan nuhunkeun ka Allah ceuk lisan nganuhunkeun ka indung bapa tah eta anu dibahasakeun muraqabah teh mangga nuhun nuhun dina sana eta ayat teras ke urang sana naroskeun ka paranormal berarti urang abnormal nuhun wong naroskeun misalnya orang pintar berarti orang bodoh dan jadi patarosan di mana kedudukan urang kenging sareuteuna dina naroskeun ka jalmi masalah nu tadi masalah rahasia Allah teu kenging naroskeun ka jalmi paling naroskeun ge ka Allah istihoroh paling ge kieu guru ari abdi teh rek dagang senal kira-kira untung moal teu meunang engke guru jadi arab ulah ngadorong guru supaya jadi arab awas neruh kanu acan eta arab ngaranna teu kenging paling kieu guruna doakeun abdi bade dagang senal ka Jakarta ngan hoyong pang istihorohankeun hartina pang naroskeun ka Allah alus atawa awon da urang rumah satu pati bisa nanyakeun anak miwarang tah eta mah teu naon minangka naroskeun mah ku istihoroh mahobaman istahoro wala nadimaman istasaro wala alaman iktasoda istihoroh musyawarah ku perhetangan akal anjeunna paningali bisi guru mah leuwih paham jang ulah dagang senal ke Jakarta lagi riweuh ayeuna mah tah urang teu terang tah eta mah teu ngan upami naroskeun kana kajadian nu bakal sumbing ka jalmi teu kenging hukumna naroskeun perkawis perizinan susah sebenarnya naroskeun anjeun pernikahan ada cara itulah tah eta nu bahaya mah nu kitu nikah deui tanggal sakieu bulan anu tah eta arab eta mah upami neruh kanu atos berarti kanu atos tadi mah jadi khusus setrigi sebab kawin tanggal 17 kuduna 15 jadi kudu bubar heula nya tah eta mah neruh kanu atos kahin ngaranna lamun jalma nu neruh kanu atos kahin lamun neruh kanu acan arab haram eta duanana ilmu kahin jeung arab sehingga dina nisfu sa'ban oge pan nah ilaman kana pan sahiron au kahinan ta eta nu bulan dina nisfu sa'ban dihampura dosa diberi rahmat
kecuali nu salapan. Man nu salapan teh anu jalma nu ngagurung ilmu sihir atawa kahin teh nu neruh kanu atos tukang turah teruh. Itu atan neruh kanu acan. Aya neruh teh jangan teh rupi-rupi, aya nu dihitung. Maneh sangaran Jahed dagang ka mana? Ke Surabaya. Nu dagang ke naon? Senal. Kayak urang hitung kuring. Wah, mah beres mun teh. Sabab aya hitunganana khusus. Aya kodena mun sesa genep eta teh rugi panungtungan. Lamun sesa 5 ke sesa dibagi ku 8 teh. Tak ieu teh alus panungtungan goreng ti mimiti, tapi papangi jeung cilaka heula. Wah, geus. Aya kode-kodena lain apaleun. Da Rasul ge tara turah teruh. Rasul terang paseana ieu jalma nyangka nyalewer ka istrina teh tina sabab anjeunna resep kana onta hideung. Pantu kieu maneh teh atuh da salah keur nyiram pamajikan resep kana onta hideung, anak maneh jadi hideung. Saur Rasul ulah waka goreng sangka jang. Emutan heula bisi boga tingkah naon anjeun bareto keur waktu kakandungan. Padahal mah terang Rasul teh. Itu langsung waktu lamun kudu neruhan wae kana perkara nu atos kanu acan mah. Eta mah kudu muka sapah ka umun waliullah muka sapah ka alam misal. Lamun salian ti muka sapah ka alam misal kahin jeung arab. Tah ieu bayana teh. Eta diharamkeun ilmu kahin sareng arab teh. Nasarkeun batur. Nu mantak Abu Ma'syar Falaki mah diharamkeun di aosna. Da menang soteh ngaos ilmu falak eta pada hubungan jeung ibadah. Tanggal 1 Ramadan iraha mun haeg waktu ayeuna lohor jam sabaraha pan dihitung heula aya urdul balad, tulul balad heula dina ilmu falak teh pan. Gitu darjatu maili samsi sakumaha dihitung eta teh pada hubungan sareng ibadah. Orang ngitung umur batur. Ya jangan dihitung segitu di tahun umurna. Wah itu bahaya pan. Wah lila keneh wingek doraka heula kira-kira geus deukeut engke tobat. Bahaya. Jadi nyasarkeun umat teu kenging. Naroskeun ka jalmi mah teu kenging. Mun ka Allah naroskeun ku istikharah kenging. Paling sareng jalmi mah musyawarah. Istikharah, musyawarah saur Rasul. Katiluna pertengahan. Sanajan ceuk istikharah sae. Sanajan ceuk musyawarah geus sae. Tetap ulah terlalu ujub teuing. Nah, ulah pesimis, teu kenging kade. Da moal aya semangat kerja di pesimisme. Pertengahan we si neger tengah. Nah eta moal ruksak jalma anu si neger tengah. Resep teuing teu nyewa teuing henteu. Jadi anu pertengahan. Di mana hirup pertengahan, si neger tengah, musyawarah, istikharah. Insyaallah salamet. Kitu baca Rasul. Upami bade naroskeun karena kejadian anu acan atau nepi nu atos. Nah eta mah berarti urang nganggap kahin atau arab ka guru teu kenging. Ajengan abdi sae henteu lamun anu. Tah curusuk ajengan alus. Nah eta jadi arab. Ajengan anu jadi arab. Gitu. Komo neruh seperti tadi, sabab aja berarti eta mah kahin. Neruh anu atos. Cing emut. Eta teu kenging. Ikhtiar we cenah kumaha kan. Nah. Apa nu ditanya deh. Jangan ditanya oge. Mun biasana ku kiai lamun ditanyaan Abu Ma'syar Falaki itu diaos. Eta nyasarkeun umat teh. Wah, tenang sawu alus. Paling ya mudah-mudahan sae. Mising terangna ge moal nyebatkeun sae. Mudah-mudahan we sae. Paling nyebatkeun sae teh ku hitungan ilmu anjeunna. Ieu istrina santri sepuhna oge ieu teh jalmi anu tiis semangat dina agama nya alus euy anjeun kawin jeung eta. Tah lain berarti terang bahwa di waktu nu bakal datang eta bakal sae, sanes. Sanes hasil mukasafah ka alam misal. Jadi kieu nu eta teh mun aya pawartos teh mun aya wartos pikeun jalma nu neruh ka nu atos jeung anu acan pikeun jalma anu mahjub ka alam jin eta direkayasa ku jin. Ngan lamun waliullah ka alam misal. Ngan lamun waliullah ngajawab ditanyaan ku urang alus sareng awon. Nah, nyeng ngajawab sae atawa awon tuluy ngajawab bener nyata eta waliullah keur majdub.
Bilih aya kiai ulah disalahkeun, wah kiai jadi Arab ya. Ari kiai nuju majdub mah teu emoten anjeunna. Ulah ini kalinya salah maneh. Padahal keur majdub eta teh. Nah eta meneran. Nah eta kiai majdub. Lain berarti sainengna eta kiai apaleun sanes. Waktu harita we dibuka hijab ke alam misal, tuluy ayeuna anjeunna majdub ngabejakeun papanggihanana nyebutkeun sae. Lamun eta kiai dina makomparku ba'dal jam'i ingat ka makhluk ningali ka misal tulus dibejakeun balukar goreng jeung eta kiai bakal diturun ke ku Allah tina jajaran kakasih Allah sabab termasuk ngamasurkeun rahasia Allah teu kenging dicoret ke dah gitu teu meunang jadi kahin jeung Arab mama di Cibantar lamun rek haludo panjang ngabejaanana teh tara gogorokon we haludo panjang henteu bedahkeun balong dipelakan boleh kan kulantaran sering remen kapecakna jadi apa lamun mama ngebedahkeun balong melakan boleh haludo panjang ya bosan tak gitu eta mah bahasa kinayah eta mah pannya henteu ngawartos kudu bade anu janten dina terangna oge mun waliullah terangkan nasib eta awon dikinayahkeun meuring jang entong angkat ayeuna pangomekeun heula balong tu kira-kira jeung teh aya geus di sepatu ieu pugu katingali jam 8 nyung samenit itu di alam misal paling dikinayahkeun gitu mau disebut tapi lamun kiai bener dibuka hijab ke alam misal tuluy dibahasakeun jang tong ini ayeuna. Ah, engke kiai eta teh kalau ditutup deui bae dibere muka sapa deui. Tah resiko anu matak balukar goreng keur anjeunna. Kapitnah eta teh kitu ngaran. Ku akuan. Ayanya waliullah nu kapitnah ku akuan aya. Bar siso ge kapitnah ku akuan man. Nah, gitu. Naudzubillahi min dzalik. Terasar terselor teh can. Kajamanillah. Mungkin kantum jam umuk nya. Wallahu a'lam.